Wilujeng sonten kasadayana wargi-wargi anu di lembur, wabil khusus wargi-wargi ti Pasundan, ti Jawa Barat, Bandung sa-Bandung, Garut sa-Garut, Sumedang sa-Sumedang, Majalengka sa-Majalengka, Ciamis sa-Ciamis, Tasik sa-Tasik, Kuningan sa-Kuningan, Cirebon, Indramayu, Purwakarta, Subang, terus ka mana deui, Cianjur, Sukabumi, ka mana deui, Bogor, sareng sajabina, sareng sajabina. Mudah-mudahan sadaya wargi nya kaayaan sehat walafiat, amin ya robbal alamin.